Imas Salatlah Hiji Gegeduk Sunda Empire di Kecamatan Margahayu, Kabupaten Bandung, katiten ti isen. NB dicereku Polda Jawa Barat poe salasanu anyar kaliwat, kalawan rongan ngarempak undang-undangan ketak nyu bebarkeun warta bohong atau hoax, anu ngeunieungkeun diricuan kalawan hukuman 10 tahun bui. Imah Perdana Menteri Sunda Empire anu pernahna di Komplek Kopo Permai Hiji Blok D nomor 13 Kecamatan Margahayu Kabupaten Bandung katiten ti iseun kawas anu taya pangeusina. NB sarta RN nempatan eta Imah Pulas Hejongora teh ti saprak 2 tahun katompernakeun. Kagiatan sapopoe eta laki rabi gegedug Sunda Empire teh luyu kana sawangan tatangga kacida arang sosialisasi jeung warga sejena. NB ilaharna kaluar imah keur kukurilingan di sabudeureun paimahan jam 10 isuk-isuk. Dumasar kana katerangan warga, taya kagiatan anu ngeunyangkeun kacuriga warga di sabudeureunana. Tapi eta imah remen didaregdeg ku tamu genepan anu narumpak kana mobil. Warga di eta lelobak anu remen paamprok jeung NB nalika kukurilingan di komplek imahna saban isuk-isuk ngarasa reuwas NB mangrupa salah saurang gegedean Sunda Empire. Warga nembrakeun NB nempatan eta imah babarengan jeung pamajikanana katut anakna. Saya juga emang ya nggak nyangka sama sekali dia itu ada di sini tuh ada kerajaan Sunda Empire tuh. Dia sebagai Perdana Menteri, mengukuhkan sebagai Perdana Menteri, terus istrinya sebagai ratu apa tuh, Raden Ratu Anjeng apa gitu lah, nggak tahu lah. Loh, tapi kan lagi rame-ramenya, santer-santernya. Oh, di sini ada ini. Tetangga-tetangga yang sebelah ini juga nggak tahu bahwa di sini ada rame, ada Sunda Empire gitu. NB babarengan jeung pamajikanana RN diamankeun ku petugas kepolisian poe salasanu anyar kaliwat. Eta gegedug Sunda Empire teh dicindekeun jadi tersangka dina kasus nyumebarkeun warta bohong atau hoax anu ngunyangkeun ririjeuan sarta kaancem hukuman 10 tahun bui. Rezitia Prasaja, Bandung TV.